Alhamdulillah muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala yen dina bulan ayeuna teh urang dipaparin miswa ku Allah nyaeta nincat kana nu dinamian ku bulan Muharram upami bulan Hijriyahna. Upami bulan Masehina ieu teh adalah bulan Agustus. Larasnya bahkan lu lahir bulan Agustus sok dingaranan si Agus. Ya. Namun lahir bulan Februari ngaranan si Febri. Sok aya gitunya. Lahir bulan Mei ngaranan si Mei, lahir bulan Maret ngaranan si Meri. Ieu bulan Muharram bertepatan sareng bulan Agustus Masehina. Urang papai heula para ibu sadayana. Hiji bulan Muharram teh nyaeta tina salah sawios bulan anu dimuliakeun ku Allah. Maka kulantaran ieu bulan Muharram adalah bulan anu dimuliakeun ku Allah, maka urang kedah ngamuliakeun kana ieu bulan margi Allah ge ngamuliakeun kana ieu bulan. Kuncina mah kitu we para ibu sadayana. Upami urang hayang dimuliakeun ku Allah, upami urang hayang dimuliakeun ku makhluk Allah, maka muliakeun makhluk-makhluk termasuk bulan anu dimuliakeun ku Allah. Kitu kuncina hirup hayang mulia mah kantun ngamuliakeun anu dimuliakeun ku Gusti Allah. Kadua, bulan Muharram teh panna disebat Muharram hartosna anu diharamkeun. Diharamkeun naon? Dina ieu bulan Muharram Allah ngaharamkeun perang. Sainggakeun zaman Rasul dina bulan Muharram diharamkeun ngalaksanakeun peperangan. Di zaman urang mah kulantaran teu aya perangna, maka diharamkan dina bulan Muharram ayeuna urang ayeuna mumusuhan. Bahkan lamun rek perang mah merangan hawa nafsu. Hartos teu? Matak dina bulan Muharram ieu ulah karasea ibu. Kawe bulan Sopar rek karasea. Sabab haram perang bulan Muharram. Bulan Sopar ulah halus namanya. Hartos teu? Haram bulan ayeuna urang boga musuh. Nu boga musuh ayeuna kudu saring islahkeun. Nu kanyerian hampura nu nganyerikeun ka urang. Nu pernah nganyerikeun buru-buru minta hampura. Sabab ayeuna teh bulan Muharram, bulan anu diharamkeun boga musuh, bulan anu diharamkeun peperangan, jeung bulan anu mana ieu bulan teh diagungkeun ku Allah. Cara ngagungkeun urang kana bulan ieu Muharram, mangka bebaskeun saling hampura dosa per dosa supaya urang teh meunang kagungan ti Allah. Hiji eta hartos teu? Hartos teu? Ibu baroga musuh teu? Teu nya. Maka bersyukur lamun urang teu boga musuh. Agungkeun ieu bulan Muharram ku jalan nyeueurkeun ibadah. Hiji aya bulan Muharram. Salajengna ieu bulan Muharram bulan anu penuh turuna mukjizat. Jadi seueur para ibu sadayana mukjizat para nabi, tanda kakawasaan Allah anu dipasihkeun ku Allah ka para nabi itu dina bulan Muharram, terutama dina tanggal 10 bulan Muharram. Mata ke tanggal 10 wayahna ibunya parwasa ngagungkeun kana bulan naon? Muharram. Nu disebutkeun puasa Asyura.
Terus Asyura matak dina Asyura geuning sok ngabuburnya. Ngabubur beureum, bodas, amis, asin, lada nya. Terus teh Ruzak Isabella, Ruzak Elizabeth nya jasa jabana. Itu tentang ngagungkeun kana bulan naon? Muharram. Tah matak lamun jalma ayeuna boga otak bodoh maka ngadoa dina bulan Muharram ayeuna hayang pinter. Allah kawasa langsung minterkeun eta jalma. Lamun dina bulan Muharram ayeuna urang dibere gering ku Allah ngadoa dina bulan Muharram ayeuna Allah kawasa langsung nyageurkeun. Hartos teh. Lamun dina bulan Muharram ayeuna urang dibere musibah ngadoa ka Allah dibere ujian hayang dileungitkeun tina eta ujian gampang pikeun Allah. Lamun dina bulan Muharram ayeuna urang dikersakeun teu boga duit ngadoa ka Allah insyaallah urang bakal boga naon duit nya. Carana naon? Menta ka salaki. Hartos teu? Sabab keanehan anu sesuatu teu kaharti ku akal dina bulan Muharram terjadi ibu. Hartos teu? Anu teu kaharti ku akal anu jauh ceuk akal goriji nya bisa kaharti eta tapi dina bulan Muharram bisa terjadi. Contoh mana? Nabi Musa meulah laut kaharti teu ku akal? Teu kaharti tapi ku kakawasan Allah bisa terjadi. Nabi Ibrahim diduruk nya kuseuna ceuk akal mah kudu tutung, kudu jadi lembu, tapi teu teurak justru seuneu teh jadi naon? Tiis. Nabi Nuh dikerem salam dunia banjir tapi Nabi Nuh salamat. Nabi Yunus dina jero laut dikubur poek na laut, poek na peuting, poek na beuteung laut. Tapi Nabi Yunus teu ngantunkeun bahkan jag-jag waringhas. Itu teu kaharti ku akal mah, tapi ku agungna bulan Muharram Allah gampang ngayakeun sesuatu anu teu kaharti ku akal. Hartos teu? Mata takdir Allah mah para ibu sadayana ulah hayang kaharti ku akal, da moal mampuheun. Hartos teu? Mata usahakeun bulan Muharram ayeuna urang cing yakin Allah bakal mere keajaiban ka urang. Itu we. Hartos teu? Da keur Allah mah teu aya anu sesah, teu aya anu sulit, sadayana ge gampang pikeun Gusti Allah. Eta bulan Muharram. Engke moal dibahas tentang masalah keajaiban naon wae. Ayeuna urang bahas heula bulan Agustus. Ari bulan Muharram teh bulan kemenangan umat Islam. Ya, leres teu? Kemenangan umat Islam. Maka insyaallah datangna bulan Muharram terutama sabada 10 Muharram corona lewat leungit. Tong sieun deui ku ngaranna naon? Corona. Tong sieun deui ku ngaranna panyakit eta taun. Sabab Allah bakal ngaleungitkeun kana eta panyakit tanggal 10 bulan Muharram kemenangan bagi umat Islam. Ibadah berjamaah rapat deui ayeuna mah. Pengajian rapat deui. Gerak berjamaah ulah rapat ari selfie, rapat leres teu? Eta. Teras dina bulan Agustus. Ari bulan Agustus teh bulan anu mana dina eta bulan teh negara Indonesia merdeka can. Mana buktina? Napaka sapoe 1 juta ta eta merdeka ibu. Jeung kudu CF dia eta teh. Lamun teu CF salakina bakal kawin deui cenah. Eta merdeka. Urang geus merdeka can kira-kira ayeuna. Secara kenegaraan urang geus naon? Merdeka. Secara kebatinan lamun urang can ditakdirkeun aktivitas ibadah can merdeka eta teh ibu. Berarti urang teh masih ngagugulung
nganuturkeun kana parentahna saha? Setan. Berarti can merdeka tis naon? Tina setan. Leres teu? Jadi makna merdeka teh memang luas. Lamun secara negara tina penjajahan orang-orang kafir termasuk Belanda nu ngajajah ka urang teh nya Jepang itu geus merdeka. Urang teh. Tapi lamun teh mah urang masih keneh can aya dina jalur ibadah, can merdeka urang teh Ibu. Masih dijajah. Jadi ieu kemerdekaan 17 Agustus teh kudu dihargai sepenuhna ku urang. Ulah disepelekeun, ulah dihinakeun. Sabab ieu teh hasil perjuangan para pahlawan, hasil perjuangan para ulama. Matak dina tahun 1323 Hijriah kumpul 4 ulama besar. Di mana kumpulna? Di Tanah Abang. Saha? Said hiji Said Fahri, 2 Said Abdul Rahman, 3 Said Muhammad, 4 Said Sehan. Eta 4 ulama kumpul Ibu. Kumpul saha cenah Ibu nomor kahiji saha? Said apa Said nawe? Orang-orang Indonesia geus lila hirup teu apa saha anu pertama musyawarah nu ngamerdekakeun di negara Indonesia. Berarti can orang Indonesia urang teh nya. Masih kene orang Garut urang teh. Hiji Said Fahri, 2 Said Abdur Rahman, 3 Said Muhammad, 4 Said Sehan. Tah eta 4 tokoh ulama berkumpul ngamusyawarahkeun nu disebutna ge musyawarah Jamiatul Khair. Jamiatul Khair teh hartosna naon? Kumpulan kehalusan. Kudu apal Ibu ya. Lamun urang bener hayang diaku orang Indonesia, siana ulah tarik teh atunya Swasia. Hartos teu. Jadi lamun urang teu apal ieu geus kaluar ti negara Indonesia, ka mana nya ka Paramon. Anu prediksina direncanakeun negara Indonesia ieu teh Ibu hayang merdekana teh geus 300 tahun bebeakan. Tapi ku musyawarah 4 jalmi ieu negara Indonesia bisa merdeka ku jarak 30 tahun. Hiji eta nu ngamusyawarahkeun 4 jalmi teh kunaon urang can merdeka wae. Oh ternyata kekurangan urang teh hiji dina pendidikan. Kadua kekurangan urang teh 2 dina ekonomi. Katilu kekurangan urang teh dina politik. Jadi pendidikan, ekonomi, politik eta ulah dileungitkeun Ibu. Salah sahijina ge ulah eueuh kudu aya. Pendidikan penting aya. Matak diayakeun tiap kampung, tiap masjid pengajian. Tuluy ekonomi kudu aya eta. Perusahaan, penghasilan. Sabab moal maju pendidikan tanpa ayana ekonomi. Bangunan moal ngadeg tanpa ayana naon? Ekonomi secara syariat. Katilu politik. Anger ekonomi loba, pendidikan alus, lamun di politikan mah bisa kalah. Matak politik kudu cerdas. Mata Quran sebagai umat Islam perhatikan dulu. Hiji naon? Geus poho ya. Hiji pendidik. Tak perhatikan Ibu ngaji teh nya. Diuk di masjid ningali soca kasin kuring balem-balem we ari hate. Kasalaki bae salaki mah moal aya nu daekeun ieu dah. Moal aya nu maling moal Ibu, moal aya nu daekeun dinya.
Nggak tong dipikiran salah kima pohokeun lah. Ayeuna urang keur ngaji ya. Perhatikan ngaji ya. Ulah capek lengkah ka dieu teu bebenangan. Hartos teu. Hiji urang kudu merhatikan naon ibu. Pendidikan, perhatikan teh eta. Kali-kali urang ngajina nasionalisnya. Bisi jenuh ibu tuluy we cenah fikih, tauhid, tasawuf sok ayeuna urang negara pikiran kurang. Baik walaupun urang can bisa mikiran rumah tangga ge. Ya, minimal urang apal ilmuna. Hiji pendidikan. Dua ekonomi. Tilu politik tah eta lamun hayang jadi pamimpin kudu apal eta. Ya. Sok lamun simkuring jadi presiden insyaallah nya siwa dijadikan kepala kementerian wanita. Teras dina tahun 1811 nya aya anu ngurus pendidikan kudu sahaya. Tah dina tahun 1811 nya manggil Syekh Ahmad Surkati. Saha cenah ibu? Syekh Ahmad Surkati. Di mana? Di Sudan. Kaluaran mana? Al-Azhar. Dipanggil ibu ka dieu. Jadi itu lain heureuy rek ngamerdekakeun negara Indonesia teh ku opat jalmi musyawarah opat jalmi teh manggilna oge di Al-Azhar di Sudan nu namina Syekh Ahmad Surkati. Pikeun naon eta? Ceuk tadi pikeun pendidikan. Diurusna masalah pendidikan ku Syekh Ahmad Surkati. Apa tuh? Kudu apa ibunya? Datang mawa buku ka dieu lagi. Taurang hiji kampung hayang maju teu bisa dipajukeun ku orang lembur, mangka neangan kiai ajengan anu bisa majukeun ieu lembur terutama dina urusan naon? Pendidikan. Tak ieu cocok ieu mah lain mimiran sorangan. Da mah kitu ti dituna ge. Jadi tiba lagi kitu. Lamun teu mampu urang dina masalah pendidikan, maka manggil saha anu mampu masalah pendidikan, tong kagok-kagok manggilna lagi ieu ti Al-Azhar, bari jalma anu paling pintar di dituna. Ieu lain heureuyan hayang negara Indonesia merdeka. Urang mah da geus merdeka nawe ngeunahannya teu apa kumaha perjuanganna. Mata urang kudu apal minimal supaya urang ngahargaan ka negara Indonesia, ngahormat kana bendera merah putih di dadaku gitu kan ya. Putih tulangku gitu nya, merah darahku. Tuluy dina tahun 1812 tadi mas 1811 ayeuna mah maju tahun 1812 ari Syekh Ahmad Surkati mah bagian pendidikan di Al-Azhar disimpenna di Jakarta. Tuluy manggil deui Syekh Ahmad Dahlan. Anu mana Syekh Ahmad Dahlan nami aslina nyaeta Muhammad Darwis. Disimpenna anjeunna mah bagian tugasna di Yogyakarta. Di mana cenah ibu? Di Yogyakarta. Tuluy masalah ekonomina usaha ku Syekh Saman Hudi. Di mana urusan ekonomi diurusna sebelum negara Indonesia merdeka teh nyaeta di Solo. Ibu geus hafal can ieu sejarah ieu? Ari baheula SD teh ibu. Mayarna pecikur meureunnya jadi teu apal. Asa teu aya cenah baheula mah nya urang ayakeun di dieu mah. Pokona mah di dieu mah bakal sagala aya ibu. Bila perlu bahasa Inggris cimpuring diajarkeun. Nya. Tuluy aya bagian anu pinter. Lamun ayeuna mah kiai ulamana dosena di Surabaya
Saha HOS. Saha HOS Ibu? Haji Umar Said Cokroaminoto anu sok aya di dina duit 1000. Ibu bukan duit 1000 teh. Sok dibaca tara pahlawan dina duit 1000. Tara dibaca-baca acan pahlawanana oge. Nu apal teh duit 1000 we mah kana naon duit 1000? Pecin, uyah geus. Eta teh lain Thomas Ibu. Tapi HOS teh Haji Umar Said Cokroaminoto. Lain Thomas, sabab Thomas mah kena bisa kekaretaan, mobilan, eta Thomas. Berarti lamun dibahasakeun haji, gelar haji eta Islam sanes. Di negara Indonesia sanes. Pasti Indonesia sabab moal aya gelar haji, hajaba di negara Indonesia. Di Batur mah geus haji tan disebut haji. Kunaon di Indonesia anu geus haji disebut haji? Nya meureun hargaan we geus cape di haji ibadah, geus ngaluarkeun ongkos gede, nya hargaan we jadi naon? Haji. Itu jadi bahkan haji nanti lu kali disebut lagi haji. Dah haji nanti lu kali. Terus eta kemerdekaan teh HOS Haji Umar Said Cokroaminoto teh gaduh murid. Saha muridna? Soekarno. Saha Ari Soekarno? Presiden pertama Indonesia. Masya Allah. Eta Soekarno teh gaduh guru HOS Haji Umar Said Cokroaminoto. Terus eta Soekarno teh proklamasi kan negara Indonesia dina di tahun 1811 ditambah 34 tahun kemerdekaan Indonesia di mana di Jalan Pegangsaan Timur dina nomor 50 genap. Berarti lain di jalan, di imah. Lamun aya nomor 50 genap berarti imah. Anu mana eta teh wakaf di umat Islam. Tah, langsung Soekarno ngaproklamasikeun bahasa awana ge kumaha? Atas berkat rahmat Allah. Hartos teh. Atas berkat rahmat Allah. Jadi dalam arti kabeh oge lamun teu aya rahmat Allah moal jadi ibu, moal maju. Mata kudu diawali ku rahmat Allah. Ieu teh urang teh bisa ngaji, ieu teh ayana rahmat saha? Allah. Tah negara Indonesia gitu. Mata timbul we aya naon? Undang-undang. Mana undang-undangna? Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Kartos teh. Kudu apal atuh kan urang teh urang naon? Orang Indonesia. Lamun teu apal ieu pinah ka Israel, ya. Nyaeta dina pasal ka-20 genap ayat kahiji nomor kahiji Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Tah kahiji esakeun heula Allah. Maon esa teh hiji datna, hiji sifatna, hiji damelanana. Yakinkeun Allah teh hiji datna, hiji sifatna, hiji damelanana. Jadi orang supaya jadi jalma anu selalu menghargai kemerdekaan negara Indonesia dan mencintai pahlawan yang sudah mengorbankan nyawa, harta dan tenaga dan keluarganya, maka kita harus pelajari sejarah jas merah. Jangan lupakan sejarah.
sejarah disingkat we jadi naon? Jas merah. Hartos teu. Penting para ibu sadayana. Kunaon urang sok ngalumayankeun nya kana sejarah sabab urang teu apa kana naon? Sejarah. Maka dengan ayana teriakan takbir Allahu Akbar, maka negara Indonesia jadi merdeka. Jadi takbir Allahu Akbar teh lain teriakan teroris, ibu ulah salah nafsirkeun. Ayeuna makan nu takbir Allahu Akbar disangka naon? Teroris. Ku ayana takbir Allahu Akbar ngakbarkeun Allah, ngayakinkeun Allah kawasa, itu negara Indonesia bisa lapak, bisa naon? Bisa merdeka. Dina tanggal 17 Agustus poe Jumat bertepatan dengan 17 Ramadan. Jadi anu ngamerdekakeun negara Indonesia teh ibu 17 Agustus sesuai dengan 17 rakaat salat, 17 Ramadan diturunkeun Al-Qur'an, dina posisi jalma anu berjuang ngamerdekakeun perang melawan penjajah teh dina posisi terlapar. Jadi ulah disangka ibu jalma nu lapar lemah, justru jalma nu lapar eta leuwih kuat jeung leuwih gagah. Kartos teu? Da jalma anu waremah lain hayang perang, hayang sare, paling perangna dina kasur. Nya, merangan orai salaki. Tapi jalma anu perang nah bari posisi lapar itu lebih gagah jeung kuat dina kaayaan puasa. Bayangkeun ku urang para ibu sadayana, pahlawan urang perang posisi puasa 17 Ramadan kemerdekaan negara Indonesia. Urang kudu bersyukur boga karuhun urang anu geus memperjuangkeun ieu negara nepi ka urang nyaman. Negara Indonesia teh ibu pangalobaan nu ngajajah sabab beunghar. Melak naon oge kitu cenah bisa jadi cek bari bahasa nama sabab tanahna naon subur luas deui negara Indonesia mah ibu pangluasna eueuh deui iwati negara Indo matak tong aneh ayeuna orang Cina hayang nguasai Indonesia da kaya atuh Indonesia. Bahwa ketika ayat takbir Allahu Akbar Islam menguasai negara maka timbul ketentraman. Jadi lamun hirup hayang tentram, maka urang kudu nyicingan dina agama naon? Islam. Ngan sabada anak itu aya anu ngajajah heula ibu. Di antawisna sebelumna merdeka teh aya anu ngajajah bumi dibagi dua. Kusaha dibagi dua na ku paus. Ibu terang paus teu? Lain lauk ibu. Paus teh lamun cara urang mah lamun di Mekah mah imam besarna, lamun di kafir mah ngaranna naon? Paus. Tah eta si paus ibu ngabagi negara teh bagi dua. Hiji barat nyaeta Spanyol, dua timur nyaeta Portugis. Kusis naon teh? Si paus tanya. Teras Portugis atanapi disebutkan Portugal nyewa miniatur saha Ahmad bin Majid. Anu mana anjeuna erek neangan ka Indonesia teh rempah-rempah. Terang ibu dimaksud rempah-rempah jang pengobatan dan daunan. Sabab di Indonesia mah sagala jadi ibu. Nya dan daunan oge bisa jadi obat di negara Indonesia mah. Eueuh anu teu naon? Eueuh anu teu jadi ibu dan daunan teh di negara Indonesia mah. Matak sok aya di urang mah Sunda jawer potok, kembang korejat, naon deui? Hah? Heeh nu kitu lah ganja. Eta teh obat ibu.
Diteangan ku batur mah, di batur mah eueuh ibu. Bahkan ibu di urang mah kan gedang teh murah ibunya. Nya di Korea mah gedang teh mahal ibu. Mahal kene gedang daripada daging hayam. Di urang mah mahal daging hayam, gedang murah. Bakat ku hese di batur mah. Nya kartos teu. Nepikakeun ka Selat Malaka. Di Selat Malaka hayang nguasai eta orang-orang teh nyaeta ka Sunda Kalapa. Ya, Sunda Kalapa teh nyaeta Indonesia. Tapi kulantaran aya Ahmad Lusi, nya Ahmad sahalu Lusi anu amanah Ahmad Lusi teh nu sok disebutkeun Ahmad Lusi teh ceuk tadi teh saha? Thomas anu aya dina duit sabaraha? Duit 1000. Nya, aya duit 10.000, duit 100.000 ibu saha gamarna? Wah, Soekarno saya langsung hafal duit gede mah. Duit leutik dah hafal. Aduh aing nyaan ayeuna mah zaman ayeuna mah kudu nu gede-gede lah. Meh teh diapalkeunna. Sim kuring kudu gede ya awak ya meh harapaleun nya. Leutik awak mah gedeung dipohokeun jadi hate. Cek duit 1000 teh cenah urang mah tara aya di supermarket nya. Aya na teh kuring mah cenah dina koropak we di masjid di marasa. Bari geus lecek teh geuning. Nya anu eta teh lah anu geus kuleuh nu geus loba kumahan lah. Nya ari duit 100.000 nu baru nu harezo nu bariru wah ayana di mana eta teh? Di bank, di kantoran. Nya aya duit anu 1000 lah dina kutang disempieutkeun ya susu. Jang naon? Engke aya koropak asupan 1.000 perak. Ari kahayang surga Firdaus mere 1000 teu boga KR aja lemah eta teh nya. Nya keun bae mun geus kitu ge puguh nya. Geus aya kahayang mere. Ye nu teu aya kahayang kacida mah mere teu kitu nya. Mawa duit teu. Api-api poho, api-api nunutan pas koropak lewat teh. Geus lewat geus. Nah geus sewa jelema kitu nya. Tapi Masya Allah para ibu sadayana aya anu ngamerdekakeun negara Indonesia teh nyaeta diawali ti Islam Syarif Hidayatullah. Eta termasuk pejuang Islam anu ngamerdekakeun negara Indonesia. Anu mana Syarif Hidayatullah teh gaduh murang kali 2 hiji pameget 2 istri. Anu istrina ditikahkeun ka Syekh Fathullah. Saha ari Syekh Fathullah? Itu adalah anjeunna panglima besar Islam. Nu mana Syekh Fathullah mah guru nage para wali. Nya akhirna diangkat minantu ku Syarif Hidayatullah anu aya di mana? Sunan Gunung Jati nyaeta Cirebon. Rebon, Caruban, tina Caruban, Ruban, Rebon, Tarasi ibu. Tuluy we jadi refleksi kulantara loba cai jadi we Cirebon. Eta asana mah Rebon nya datangan we tambahan kuci jadi Cirebon asana mah Caruban refleks jadi Cirebon eta Cirebon teh ibu. Nikah Syekh Fathullah kaputrana Syekh Syarif Hidayatullah panglima Islam jujur bijaksana berilmu. Akhirna anjeuna Masya Allah nya ngamerdekakeun Jakarta anu mana aya asana Jakarta teh Jayakarta.
berdasarkan Al-Qur'an surat Al-Fat, inna patahna laka fatham mubina. Jadi we Jayakarta. Ari awalna mula mah para ibu sadayana aya nu di istilah di urang teh ngaranna saha? Prabu Siliwangi anu identikna jeung maung jeung singa. Leres teu? Ari maung hartina manusia unggul. Ari singa hartina singarti, singa bukti, singa hiji. Itu silokanana teh ibu. Kartos teu? Matak tong sagawaya ayeuna loba gambar maung geuningnya di mana di polsek eta teh singa maung siloka bahwa urang hirup teh singarti, singa bukti, singa hiji. Maung kudu jadi manusia unggul. Aya di ucing. Ucing asana maung ibu. Kulantaran sieun ku pamajikanana jadi we ucing. Eta ibu. Tingali perhatikan ucing juga maungnya ibunya. Eta teh korban pamajikan. Molototan wae. Jadi pas di rongsen teh ternyata gambar pamajikan keur molotot. Salakina gering di rongsen kunaon ieu gering? Pas di rongsen teh gambar pamajikan keur molotot. Oh teraniaya eta salaki teh kusaha? Pamajikan. Tak ulah di polototan wae ibu salaki teh nya. Osok tara ibu di polototan. Osok cenanya. Nya jujur mending jujur gitu. Halus. Prabu Siliwangi teh nami aslina pamenah rasa jatuh cinta, jatuh cintrong. Terang ibu jatuh cintrong. Ka istri muridna Syekh Kuro. Anu mana Syekh Kuro teh turunan Sir ti ditu namina Umul Kuro nya nyieun pasantren di Karawang. Kantos simkuring jarah kadinya ibu kasih Kuro. Wah eta mah zaman memet penjajahan bahkan. Syekh naon mah? Syekh Kuro. Gaduh murid Syekh Kuro teh Nyai Subang Larang. Rang ibu Nyai Subang Larang. Anu mana eta Nyai Subang Larang teh suantena sae. Ketika Nyai Subang Larang ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an kakupingeun ku pamenah rasa atanapi Prabu Siliwangi akhirna jatuh cinta ibu ku nguping suarana ngan kulantaran eta pamenah rasa teh can asup Islam ngalamar ka saha ka Nyai Subang Larang. Cih ibu lamun urang boga budak tuluy aya lalaki nu ngalamar ka budak ibu anjeunana teh boga pangkat beunghar ganteng berwibawa kan awe ayeuna meresep kanu berwibawanya daripada kanu ganteng bawa duit wibawa teh nya bawa mobil bawa emas bawa segalanya jadi wibawa segala dibawa. Laras teh ibu ditarima mual ibu kira-kira jujur ditarima mual ulah wakal alus nama tanya heula iman Islam teu nya nyari kira-kira urang ningali kana hartana marek kafir oge pasti dikumaha ditampi tapi lamun can Islam ulah ditampi ibu sok sanajan naon berwibawa cek tadi oge. Iya oge se pamenah rasa can asup Islam. Nyai Subang Larang dilamar ku pejabat anu tinggi, tapi kulantaran Nyai Subang Larang teu mandang agama, teu mandang materi, ibu. Nya. Beda jeung ayeuna urang kan nya neangan piminantueun teh nu beung
nya akhirnya diterima kawin. Ternyata mobil nanti menang ngarental. Geus kawin teh kapangi. Gagayaan emas nanti dublek palsu. Ayeuna rumah tanggana pasea pabisah teu lila we. Ari ajakal atuh eta santri nu make sendal capi teu mawa mobil motor acan ngan seukur modal kolor jeung isi kolor teu ditarima. Ajakal we gitu. Matak ibu kade lamun nu datang ka imah mawa mobil tanya heula mobil saha ieu tingali heula BPKB jeung STNK nah bisi mobil nu batur. Ngarti teu ibu? Ieu mah ngabejaan sim kuring di dieu sobab loba parawan ibu ditinggali-tingali loba santri geus segala deui ieu bisi aya nu datang ka imah nya ulah wakadi kumaha ditarima tanya heula nya STNK jeung BPKB nah kajaba anu nanyana bener-bener santri nu ngarti baca kitab eta mah tong dikeun tarima we ibu. Ibu hayang boga minantu ajengan? Hah? Hayang teu? Geus tong mikiran santri mah can kudu jadi ajengan. Geus we kasim kuring atuh kudu jadi ajengan. Geus jadi ajengan ayeuna. Omong hoyong cenanya. Hah, serba salah aing ngobrol di dieu teh. Heureul eta mah ibu ame teu tuduh. Panas-panas kieu atuh nya teh jam sabaraha? Jam 3 lebih teh nya. Kedeung deui lah. Mete tunu sim kuring sok aya heureyan kitu ibunya. Nya rek dianggap serius leuwih halus eta mah nya. Urang ngobrol di belakang layar we eta mah lamun serius mah. Heureui. Tah, Syekh pamenarasa teh ceuk Nyai Subang Larang teh hegae kuring dikawin ku anjeun ari bogong mah teu jadi masalah. Ngan syarat asup Islam. Akhirna ibu demi cinta eta Prabu Siliwangi asup naon? Islam. Jadi Prabu Siliwangi teh ulah dianggap Hindu, Islam. Walaupun asalna naon? Hindu lain naon? Islam. Nu singa teh itu kan? Prabu Siliwangi nikah ka Nyai Subang Larang muridna saha? Syekh Kuro ngagaduhan putra hiji namina putrana Walang Sungsang. Lahir tahun 1423. Saha cenah ibu namina? Walang Sungsang nu diganti ku Abdullah Iman namina nate. Dua namina nate gaduh putra Prabu Siliwangi teh ti Nyai Subang Larang teh namina nu kadua Larasantang. Tahun 1420 genap. Katilu lahir Raja Sengarang. Lahir tahun 1427. Berarti gaduh murang kali sabaraha? Gaduh murang kali tilu. Salajengna para ibu sadayana ti murang kali anu tilu eta masya Allah kana lam yashalam yakun salah sawios putrana Prabu Siliwangi nu istri ditikah tadi kusaha ku Syekh Syarif Hidayatullah. Jadi Syekh Syarif Hidayatullah teh naon masih aki na saha aki na teh saha Prabu Siliwangi. Bapak berarti mertua kali itu tanya. Sabab nikah ka putra Prabu Siliwangi ditikah ku Syekh Syarif Hidayatullah. Nikahkeun ayeuna nya di Cirebon. Eta salah sawios walina Gusti Allah nu disebutkeun Sunan Gunung Jati, pedah loba jati. Itu nya di dinya teh. Mata disebutkeun Sunan Gunung Jati. Nami aslinya Syekh Syarif Hidayatullah. Tah eta teh para ibu sadayana nepikakeun negara Indonesia merdeka teh tina perjuangan para ulama. Beh dieuna lahir we ayeuna Kiai Haji Hasim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama itu ti NU. Upami ti Muhammadiyahna lahir Kiai Haji Ahmad
dalam eta mati Muhammadi iya ngayakeun we nepikakeun syarikat Islam. Pejuang-pejuang pikeun ngabela Islam. Ti golongan mana eta teh? Pejuang Islam teh anu make senjatana bambu runcing eta teh ti golongan para santri. Atas instruksi Kiai Haji Hasyim Asy'ari akhirna negara Indonesia supaya merdeka mangka kudu siap jihad berjuang ka Allah. Ayeuna nincak kana jihad. Hukumna jihad eta secara asal pokok fardu kifayah. Jadi kudu aya perwakilan para ibu sadayana urang perang. Urang misalnya di Palestina ayeuna keur perang. Maka kudu aya perwakilan dia orang dia Cimanggung. Ngutus sahanu pangbadan awakna nu popolontongan di dieu itunya daripada merangan jeung dulur jeung tetangga di dieu geus perang mah di ditu orang Palestina. Kirim eta jalma teh ka ditu ka Palestina. Cenah naon? Perang sabab fardu kifayah eta teh. Lamun posisi kafirna di negara kafir, muslim di negara muslim, maka satahun sekali hukumna fardu kifayah urang kudu merangan kafir ketika orang kafir keur ngabantai umat Islam anu aya di kota Palestina nyata orang Israel. Kartos teh. Ngan lamun posisina orang kafir aya di negara Indonesia, atanapi orang kafir geus hareupeun urang, hareupeun mata urang, eta mah lain fardu kifayah deui. Perang jeung kafir teh fardu ain ibu wajib gelut aja pada hari teh orang kafir eta oge lamun orang kafirna ngamusuh merangan orang Islam. Tapi lamun orang kafirna teu merangan orang Islam teu meunang diperangan kurang. Bahkan kudu dijaga hartana, dijaga kehormatanana, dijaga keluargana. Lamun orang kafirna teu ngamusuh orang Islam bahkan mayar upeti ke orang Islam. Jadi anu kuduna mayar upeti mayar pajak teh lain orang ke orang kafir, tapi orang kafir ke orang kudu nama. Tapi orang mati baliknya. Orang mere duit setahun sekali pajak ke mana? Orang kafir bahkan ibu pajak na mobil Pajero mah mahal ibu. 13 juta hampir 15 juta, pangmurahna 8 juta. Jadi setahun sekali beli motor eta. Pajero lah meuli Pajero. Nya Fortuner, ibu boga Fortuner, Pajero boga teu. Eta geuning di dapur aya. Pangmurahna pajak mobil teh 4 jutaan ibu. Nya. Kul nama orang kafir ka urang eta teh. Marere duit teh urang mah karaka naon? Tibaliknya tibulan. Aya berarti urang keur perang. Can merdeka berarti ibunya. Hartos teu. Tuluy engke aya syarat-syarat jihad. Ulantaran waktosna asar ibunya syarat jihad acan dibahas. Ieu masih 17 Agustusan menyambut 17 Agustus nya kakara sejarah kemerdekaan oke can beres nya. Oke kemerdekaan teh naon wae saha wae di antawisna anu mana eta jalmi-jalmi teh anu berjuang dina agama Islam anu berjuang ngamerdekakeun ieu agama Islam tuluy ngamerdekakeun ieu negara Indonesia saha wae jalmi-jalmina masih kene seueur can dibahas ku simkuring tuluy nepikakeun syarat-syarat jihad lantaran waktos tos siang tos tabu tilu bade asar dah mudahan manfaat para ibu sadayananya. Yuk simkuring ngabahas 17 Agustusan ngabahas tentang masalah kemerdekaan ngahaja ku simkuring dibahas supaya naon supaya urang apal yen urang teh ayeuna geus karimunahna ibu kari raosna maka kemerdekaan ieu teh ulah disia-siakeun nya hartos teu maka kudu dihargai ku urang kolot-kolot urang mah geus menang capek nya supaya urang teh tenang ngaji tenang ibadah da baheula mah tenang ibadah jeung ngaji teh nya aya nu ngaijajah anu ngajajah jeung sajabana mata kuana sakitu urang kudu bersyukur urang doakeun para pahlawan mudah-mudahan di alam darjana ku Allah ditempatkeun dina raudhatun min riyadil jannah urang sadayana mudah-mudahan dikarunakeun iman Islam dijalebarkeun milik rezekina
disarehatkeun lahir batinna, dihampunkan dosana, dimaotkeun mawa iman jeung Islam. Doakeun simkuring para ibu sadayana cing sehat, cing panjang umur, cing babari milik rezeki, cing dihampunkan dosa kuring. Oge atuh ieu kampung ieu lembur cing barokah, ieu pasantren mudah-mudahan cing janten pasantren anu majeng pembangunan cing langkung majeng para ibu sadayana nya nu geus ngorbankeun hartana kanggo pembangunan mudah-mudahan digentosan di ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh para santrina nya kirang langkung ibu nu ngaros teh tos aya 100 ieu ngadeg tos 3 tahun teu karaos tapi nu ngaros kirang langkung upami sadayana aya kumpul tos aya 100 hampir langkung. Alhamdulillah nya mudah-mudahan we barokah, mudah-mudahan saterasna dulikeun yaumul kiamah ieu pesantren Miftahul Hidayah Al Mahbub cing janten pesantren anu diridhoi ku Allah terutama simkuring anu ngawurukana sarengkeun Allah. Oke, para santrina cing maranfaat ilmuna cing sukses. Ibu-ibu atuh nu kasabutana nu barok nu guru cing dibarokahkeun cing digampilkeun ku Allah dina dari rezeki jeung nafkahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga urang sasarangan ngadoa ka Allah, mudah-mudahan Allah ngijabah kana doa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan nabiyin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ijabah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.